pikeun maranehana menang rahmat secara mutlak waman adahum sing sajalma anu selain anu jalma-jalma anu takwa palahum nasibum minna ngan saukur menang teh bagian di antarana itu. Jadi jalma muttaqin mah jalma iman mah rahman menang rohim menang, sementara jalma-jalma anu selain jalma anu takwa ngan saukur menang rahman rohim nama moal menang gitu. Sebab naon rohim mah eta teh pamarintah Allah sabab jazaun mangrupakeun balasan tinu ketaatan urang sadayana ka Allah jeung ka rasul-rasulna hartosna pikeun jalma anu beragama kitu nya anu siap tunduk jeung taat kana aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Eta hadirin rahimakumullah tafsir bismillahirrahmanirrahim. Jadi nalika orang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim ieu teh merupakeun ketauhidan atau orang menyandarkan segala sesuatu anu kurang dilakukan moal tiasa kajantenan, moal tiasa diraih lamun teu aya bantuan di Allah Subhanahu wa taala. Allah teh anu mana Ar-Rahman Ar-Rahim nyaeta zat anu maha penyayang, anu maha pengasih. Kasih sayang Allah dibikin ka seluruh jalma anu aya di alam dunya kiwari bahkan makhluk-makhluk Allah anu sanesna. Tapi kanya anu kadua anu disebut Rahim eta mah keur jalma-jalma takwa hungkul nyaeta engke dipaparinkeun ku Allah di akhirat. Sementara jalma-jalma kafir selain jalma-jalma anu muttaqin nalika engke di akhirat moal dipaparin ku rahmat Allah Subhanahu wa taala hartosna bungahna bagjana salamet teh ngan ukur di dunia hungkul. Tapi naon anu diraih di dunia moal tiasa nyalametkeun kahirupanna di akhirat engke eta hadirin Allah. Jadi waman adahum palahum nasibum minna selain jalma anu takwa mah meunang rahimna Allah teh meunang rahman Allah teh ngan saukur bagian anu kecil nang hungkul gitu nya. Anu hungkul kanya anu sifatna umum gitu. Anu ku Allah dipaparikeun di alam dunya kiwari. Eta hadirin rahimakumullah. Jadi anu disebat bismillah teh sapatos kitu. Jadi nalika urang maca bismillahirrahmanirrahim dinu salat atanapi dinu naon bae teh sagari pahami ku diri urang kana keesaan Allah, kana kemahaagungan Allah Subhanahu wa taala anu maha nakdirkeun sagala rupa anu ngabantu terwujudna naon bae anu kurang dipikahayang, anu kurang dicita-citakeun jeung anu kurang diusahakeun. Sehingga nalika urang ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim kudu leupas tina diri urang naon takabur kesombongan yen naon anu kurang diraih teh semata-mata lain kusabab kecerdikan urang sadayana tapi didinya ayana bantuan di Allah Subhanahu wa taala. Eta tafsir bismillahirrahmanirrahim. Hadirin rahimakumullah, di antara Rahman jeung Rahimna Allah teh nyaeta maparin nikmat. Jadi pan ni'amu kulluha. Jadi sakabeh nikmat anu aya di alam dunia kiwari sadayana ti Allah Subhanahu wa taala asarun min asari rahmati mangrupakeun dampak tina rahmat Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi nalika ayeuna urang ngucapkeun Rahman Ar-Rahman Ar-Rahim urang kudu yakin yen nikmat anu ku urang dipimilih, yen nikmat anu ku Allah dibikeun atapi nikmat anu dirasakeun ku sakabeh makhluk Allah Subhanahu wa taala eta teh pamarin ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah sampai nalika urang rajin mengucapkan bismillah tapi keyakinan dina diri urang kosong betulnya teu ngait kana keyakinan yen naon anu kurang dinikmati tina nikmat-nikmat dunia ieu teh atapi ku makhluk-makhluk Allah anu sanes anu dinikmati eta teh teu aya campur tangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ku bismillah ieu ngajarkeun ka urang sadayana meyakini yen naon anu ku Allah Subhanahu wa taala, naon anu ku urang katarima, naon anu ku urang karasakeun jeung dipilih eta teh mangrupakeun nikmat ti Allah anu mangrupakeun akibat ku sabab Allah ngabogaan sifat Rahman jeung Rahim anu tadi. Hadirin anu kusim kuring dipihormat, ayat anu salajengna nyaeta alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah huwa anu disebut alhamdulillah nyaeta as-sana'u 'alallahi bisifatil kamal, mangrupakeun bentuk sanjungan pujian 'alallahi ka Allah Subhanahu wa taala bisifatil kamal
ku sabab Allah teh ngabogaan sifat-sifat anu sampurna. Jadi nalika orang mengucapkan alhamdulillah merupakan bentuk keyakinan dengan diri muja akan memuji ka Allah Subhanahu wa taala yang Allah teh ngabogaan sifat anu sampurna sehingga teu pantes lamun ayeuna aya pujian-pujian nalika orang menerima pujian terus orang teh merasa istilah namalah bangga ku diri sorangan gitu. Maka nalika orang menang pujian di jamaah anu sejen maka orang mengucapkan naon alhamdulillah gitu. Jadi nalika orang dipuji ku jamaah anu sanes maka kewajiban ka urang sadayana mengembalikan pujian eta ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab naon anu diraih urang sekali deui eta teh ku sabab aya adil ti Allah Subhanahu wa taala anu ngabogaan sifat sampurna tadi. Maka dina hadis disebutkeun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qulta alhamdulillahi rabbil alamin di mana anjeun aya ngucapkeun alhamdulillahi rabbil alamin faqad sakartallaha fazadaka maka teman anjeun teh geus bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala fazadaka maka Allah baris nambahan kana nikmat anjeun. Jadi lamun ayeuna urang dipuji atapi urang ayeuna mengucapkan dengan sendiri gitu ya daya pujian ti jamaah sanes urang geus beres ngalakukeun hiji perkara urang teh mengucapkan alhamdulillah hasil jeung sajabana alhamdulillah maka ucapan alhamdulillah eta ieu teh merupakan bentuk syukur anu paling deet gitu nya bentuk syukur anu alit nyaeta pagor sakar Allah sungguh anjeun geus bersyukur ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ucapan alhamdulillah memang merupakan bentuk syukur orang karena nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala di mana nalika orang ayeuna menang nikmat berhasil tina perkara-perkara anu urang diusahakeun urang teh menyandarkan diri ieu teh kusabab karunia ti Allah Subhanahu wa taala sehingga orang mengembalikan pujian ka Allah alhamdulillahirabbil alamin sabab naon sabab Allah anu memiliki kesempurnaan sifat-sifatna sementara jalma ayeuna nalika disebut pinter ku batur kan hadirin Allah pinter tadi di mana gitu nya bisa jadi pinter di hiji perkara tapi perkara-perkara saja mah mungkin teu apa. Jadi nalika urang ayeuna disebut wah jalmi alim abi jalmi pinter jalma anu apal perkara ieu eta teh kan sebagian teu sampurna gitu nya kepintaran eta teh tapi lamun ayeuna Allah alimun Allah maha uningan hartosna huwa ya'lamu ala kulli syai'in anjeunna mah apal karena setiap perkara gitu. Beda jeung urang lamun manusia apal hiji perkara hartosna boga perkara-perkara anu sejen anu manehna teu apal hartosna sifat ieu teh sampurna. Tapi lamun Allah alimun nuduhkeun yen Allah teh mangrupakeun zat anu maha uningan karena segala sesuatuna sehingga pantas namun pujian teh dikembalikan ke Allah sabab pujian teh nuduhkeun kana sifat anu sampurna anu tadi. Nyata hadirin rahimakumullah makna tinu alhamdulillah nyata as-sana'u 'alallahi bi sifatil kamal pujian ka Allah Subhanahu wa taala ku sabab Allah teh ngabogaan sifat-sifat anu sampurna sementara jalma tangtos jauh tinu kesempurnaan. Nalika jalma alimun mengetahui nang mana nya sebagian perkara tapi pikeun Allah alimun Allah mah maha uningan karena berbagai macam perkara gitu. Lamun jalma yang mampu hiji perkara berarti bakal loba perkara-perkara sejen anu manehna moal mampu sementara Allah qadir harusna du qudratin yaqduru ala kulli syai'in. Lamun Allah kawasa harusna qadirun maha kawasa karena segala perkara. Jadi Allah mah kitu tah sifat sampurna teh. Lamun manusia bisa, Allah mah maha bisa. Lamun bisa mah cangkang anu sejen bisa, tapi lamun maha tiasa moal aya anu teu mampu kitu nya diwujudkeun eta hartosna sifat kamal anu ieu mah moal dipibogaan ku makhluk sabab anu ngabogaan sifat kamal mah yang saukur Allah Subhanahu wa taala. Eta kalimat alhamdulillah. Terus Rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. Di dia disebutkeun Rabbil alamina ar-rabbu anu dimaksud ar-rabbu teh pangeran huwa al-murabbi nya eta anu ngurus anu memelihara jami al-alamina sakabeh alam. Jadi anu disebut ar-rabbu teh
Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Rabbul alamin. Naon anu disebut Rabbun? Ar-Rabbu huwa al-murabbi jami'al alamina. Anu ngurus segala rupa alam. Naon anu disebut alam? Wa hum min siwallah. Pokoknya segala perkara selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi nah siapa atau apa selain Allah disebut alam gitu. Ya, jadi hafazkan kieu. Alam teh naon? Makhluk Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya naon bae perkara selain Allah disebut alam. Jin, malaikat, manusia, atapi tumbuh-tumbuhan, binatang eta teh disebut alam gitu kan. Ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tah Allah teh nyaeta al-murabbi anu ngurus jami al-alamina sakabeh alam bihalqihi iyahum. Kumaha ngurusna teh? Pertama bihalqihi iyahum. Allah nyiptakeun maranehna. Allah nyiptakeun jalma. Allah nyiptakeun ayeuna makhluk anu sanes jin. Allah nyiptakeun setan. Allah nyiptakeun tumbuh-tumbuhan binatang. Eta teh murabbi bihalqihi iyahum. Cara Allah nyiptakeun makhluk-makhlukna. Terus wa in amihi alaihim bin ni'amil azimah. Al-murabbi di dieu nyata Allah maparin nikmat ka maranehna. Ku nikmat-nikmat anu gede, ku nikmat-nikmat anu loba. Jadi hadirin Allah, kepengurusan Allah ka makhlukna teh pertama ku penciptaanana, kadua nyaeta ku pemberian nikmat-nikmat anu ku Allah dibikeun ka makhluk-makhluk eta sadayana. Allati law taqaduha lamun makhluk-makhluk eta teh teu meunang nikmat-nikmat anu tadi lam yumkin lahumul baqa, moal mungkin maranehna bakal hirup di alam dunya kiwari. Hadirin rahimakumullah. Kieu jalma hirup urang contohna. Salah sawios nikmati Allah teh cai. Lamun jalma teu dibere cai, lamun ayeuna di alam dunya kaya cai, moal mungkin aya kahirupan gitu. Bahkan aya keterangan anu khusus sakabeh kahirupan teh bersumber tinu cai gitu kan. Tah eta hadirin rahimakumullah contohna gitu. Jadi kepengurusan Allah ka makhlukna teh, ka makhluk hidup diantarisna nyata ku penciptaan makhluk itu sendiri jeung anu kaduana ku dipaparin nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun Allah teu maparin nikmat, law paparuha jalma teh teu meunang nikmat anu tadi, lam yumkin lahumul baqa, moal mungkin maranehna teh bakal hirup di alam dunya kiwari. Eta hadirin yang jelasnya kamu urang sadayana. Yen Allah Rabbul alamin teh kusabab Allah Subhanahu wa taala kahiji geus nyiptakeun urang. Kadua sajabane nyiptakeun teh sakaligus Allah teh ngurus urang sadayana ku maparin sadaya kabutuh urang anu diperlukeun, anu dibutuhkeun akan hidup di alam dunya kiwari. Eta anu disebut al-murabbi nyata Rabbul alamin anu tadi. Wa tarbiyatu ta'ala jeung kepengurusan tarbiyah Allah teh li khalqihi ka makhluk-makhlukna nau'ani aya dua rupa. Jadi anu disebut murabbi ngurusna Allah ka makhluk teh aya dua macam, ammatun wa khosatun. Aya kepengurusan anu sifatna umum, aya oge ngurusna Allah ka makhluk teh bersifat khosatun, nyaeta khusus. Jadi disebutkeun menurut Imam Asadi al ammatu maka anu dimaksud ku murabbi al ammah kepengurusan anu umum ia nyaeta khalquhu lil makhluqina, penciptaan Allah ka makhluk-makhlukna. Jadi jalma ayeuna datang ka alam dunya eta teh kan hadirin rahimakumullah ku sabab penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dimulai ayeuna kumaha di alam rahim sampai mehna eta terus berkembang di rahim sampai 8 bulan gubrak ke alam dunya eta teh ayana penciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wa rizquhum oge kumaha Allah maparin rezeki ka manusia, wa hidayatuhum lima fihi masalihum jeung petunjuk ti Allah pikeun eta makhluk teh kana naon perkara-perkara anu tak ngamaslahakeun ka maranehanana. Hidayah di dieu lain hidayah nyata sapertos petunjuk kitanya dalil, tapi hidayah di dieu mah bisa disebut nyata gorizah kitanya nauri gitu. Contohna kieu wa hidayatuhum lima fi masalihum teh sapertos orok nalika manehna kitanya
butuh ku hiji perkara, maka petunjuk di Allah Subhanahu wa taala manehna nangis gitu. Sehingga ku nangisna ieu teh tiasa kabaca ku orang-orang anu dewasa ku kolotnya, sehingga nyampe gitu nya naon anu dibutuhkeun ku orok ieu. Padahal kan orok teh tetiasa nyarita contohnya, tapi ku sabab kanyaah ti Allah Subhanahu wa taala Allah maparin naon gorijah gitu nya ku bentuk-bentuk anu tadi teh nangis. Terus ayeuna lamun dihuapan akapi ngarasa rasa anu teu memang teu layak dikeluarkeun deui, eta teh hadirin rahimakumullah ayana kepengurusan Allah Subhanahu wa taala anu sifatna umum gitu. Jadi Allah nuduhkeun ka jalma kana perkara-perkara anu matak ngamaslahakeun ka dirina gitu. Jadi urang ayeuna hoyong tuan, urang ayeuna hoyong minum, eta teh kusabab aya kepengurusan ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal mungkin ayeuna urang ngabogaan kahayang ini itu lamun Allah teu maparin. Tah ieu teh merupakan hidayah ti Allah, gorizah ti Allah Subhanahu wa taala. Karena naon? Karena perkara-perkara anu matak ngamaslahatkeun kana kahirupan jalma-jalma anu tadi. Allati fiha baqaum fid dunya, anu mana lamun jalma ayeuna ku Allah dituduhkeun kana perkara anu matak ngamaslahatkeun ka dirinya teh bisa nyababkeun manehna teh langgeng di alam dunia sampai ke ukuran anu geus ku Allah ditampukeun gitu. Jadi lamun ayeuna jalma nalika lapar tapi teu apal kudu kumaha, lapar gitu nya. Lamun jalma ayeuna haus tapi teu apal kudu kumaha pikeun ngobatan haus, tah jalma teh moal hirup langgeng di alam dunia bakal punah gitu. Jalma lapar manehna makan, jalma haus manehna minum, tah minumna hayang minum jeung hayang makan teh merupakan gorizah ti Allah Subhanahu wa taala. Merupakan petunjuk ti Allah, tentunya naluri ti Allah Subhanahu wa taala. Nalika lapar manehna bisa tuang, nalika lapar manehna ayeuna ngambil tuangna, nalika haus ngambil euteun, eta teh ayeuna gorizah ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun Allah teu maparin atuh maehkeun rasa jeung sajabana, hadirin rahimakumullah, maka jalma teh moal langgeng hirup di alam dunia kiwari. Hadirin rahimakumullah, ieu nuduhkeun kumaha Allah Subhanahu wa taala ngurus kana kahirupan urang sadayana nya bijamiil wujuh, kana sagala rupa kabutuh jalma Allah teh geus ngurus urang sadayana, baik jalma mukmin baik jalma kafir, sakabehna eta teh diurus ku Allah Subhanahu wa taala. Eta hadirin rahimakumullah, jadi macam anu kahiji, bentuk anu kahiji tina tarbiyah Allah teh tarbiyah anu umum nyaeta di mana manusia ayeuna geus diciptakeun ku Allah, dipaparin nikmat ku Allah Subhanahu wa taala, sarta dipaparin gorizah, dipaparin naluri pikeun hayang kana naon perkara anu memang dibutuhkeun ku manehanana gitu. Eta teh gorizah ti Allah Subhanahu wa taala, maka pikeun urang sadayana ku ayana ayat ieu ulah sampaikeun ka naon anu terjadi dilakukeun urang teh semata-mata ngan eta mah biasa we kitu punya ilaharna alam gitu kan, untuk itu pikeun urang sadayana eta sadayana aya hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ahli pangaosan anu kusim kuring dipihormat. Terus anu kadua anu disebut murabbi ahli tarbiyah Allah anu kadua eta tarbiyah anu khusus. Jadi disebutkeun tarbiyatu li auliyaihi. Tah tarbiyah khusus ieu mah nyata khusus ku Allah teh ayeuna dikenakeun ka jalma-jalma anu dipika cintana gitu. Jadi khusus pikeun jalma-jalma anu dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Fayurabbihim bil iman, maka Allah ngurus ka jalma-jalma anu dipika cinta ku maparin keimanan kana dirina gitu. Jadi jalma-jalma pilihan Allah Subhanahu wa taala, jalma-jalma anu iman, jalma-jalma anu takwa, anu berusaha hayang taat ka Allah Subhanahu wa taala, fayurabbihim bil iman, maka Allah ngurus ka maranehna bil imani nyata ku netepkeun keimanan dina dirina, wa yuwaffiquhum lahu, sarta Allah maparin hidayah taufik ka maranehna. Jadi hartosna hadirin rahimakumullah, nalika pengurusan Allah ka jalma-jalma anu dipika cintana mah kieu jalma teh ku Allah dituduhkeun kana hidayah bebeneran gitu nya, kana kebenaran. Nalika manehna geus apal kana bebenaran tadi,
maka Allah ge maparin taufik sehingga jalma eta mampu pikeun ngalakukeun kahadian eta. Nalika jalma apal hukum salat teh wajib, jalma ngalaksanakeun salat, maka jalma ieu ku Allah geus diurus. Tarbiyatul hasr nyaeta ditanamkeun keimanan dina dirina, Allah oge maparin taufik kana dirina sehingga pengetahuan anu tadi dilanjutkeun kana pengamalan. Jalma apal ayeuna saum hukumna wajib, manehna ngalaksanakeun. Jalma apal ayeuna judi hukumna haram, manehna ninggalkeun, tah ieu teh diurus ku Allah Subhanahu wa taala. Allah yuwaffiquhum, Allah maparin taufik ka maranehna pikeun ninggalkeun naon perkara anu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wa yukammilu lahum, jadi Allah menyempurnakan kana keimanan anu dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Wa yadfa'u anhumus sawarifa, di antawis ayeuna tarbiyah awal khusus pikeun jama-jama anu dipika cintana kan anu tadi mah maparin keimanan, maparin taufik kana dirina oge pengurusan Allah ka jama-jama anu dipika cintana. Wa yadfa'u anhumus sawarifa, Allah ngahalangan, Allah ngajaukeun tina dirina as-sawarifa. As-sawarifa teh nyata hahalang gitu kan, gangguan-gangguan. Wal awaliqa al-hailati, anu ngahalangan bainahum wa bainahu, antara dirina sareng Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun ayeuna jalma mukmin tiasa istimror terus-menerus ngalaksanakeun ketaatan ka Allah Subhanahu wa taala, hartosna dirina dijauhkeun tina berbagai macam hahalang-hahalang jeung gogoda-gogoda. Nalika urang tiasa rutin pangajian, hartosna urang teh geus dijauhkeun ku Allah tina naon? Tinu berbagai macam godaan-godaan, tinu berbagai macam halang-halang anu mata ngahalangan terjadina hubungan orang sareng Allah Subhanahu wa taala. Eta hadirin Allah, di antara tarbiyah anu khusus teh nyaeta Allah Subhanahu wa taala menjauhkan tina diri orang sadayana as-sawarifa, berbagai macam gangguan-gangguan, hahalang-hahalang anu mata ngahalangan antara diri orang sareng Allah Subhanahu wa taala. Jadi hakikat mah tarbiyatut taufik bi khairin. Jadi hidayah taufik di Allah Subhanahu wa taala pikeun migawe sagala kahadian. Eta tarbiyah anu sifatna khusus. Tah ieu mah khusus kitu nya pikeun jama-jama anu iman unggul. Sementara jama-jama anu al-ma'asi, jama-jama anu kafir, anu hirupna senantiasa dina kamaksiatan, manehna teu berusaha pikeun ka Allah Subhanahu wa taala, ku Allah Subhanahu wa taala moal ditanamkeun keimanan jeung taufik dina dirina, oge ku Allah Subhanahu wa taala moal dihindarkeun tina dirina berbagai macam hahalang-hahalang sehingga terus we aya dinu kamaksiatan ka Allah Subhanahu wa taala jeung pelanggaran ka Allah Subhanahu wa taala. Eta hadirin rahimakumullah, jadi anu disebut ayeuna hidayah taufik atanapi rububiyah Allah teh dua anu tadi teh. Rububiyah anu umum nyaeta kepengurusan Allah anu sifatna materi fisik, tapi tarbiyah anu kadua tarbiyah khusus sifatna batiniah, sifatna eta mah nyaeta batin anu mangrupa keimanan jeung hidayah taufik nyaeta pikeun ngamangkeun naon anu geus dipahami ku dirina gitu. Jadi eta hidayah orang tarbiyah Allah anu semesta ieu anu kedah urang sadaya diudag gitu. Sabab ayeuna tarbiyah anu umum eta geus naon menjadi hak urang gitu nya, kewajiban Allah Subhanahu wa taala, hak urang anu pasti dipenuhi ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi anu disebut tarbiyah khusus moal tiasa diraih kitu bae lamun teu aya ikhtiar di urang sadayana. Jadi urang kudu ngusahakeun urang sampai kieu kan hidayah mah di Allah Subhanahu wa taala gitu. Nalika mungkin ayeuna urang jauh tinu agama, lalai ka Allah Subhanahu wa taala cenah hidayah ka urang teu kitu. Tapi eta mah dilantarankeun ku sabab urang sadayana teu daek kitu nya milari hidayah tadi kanya ati Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang aya geus neangan, amun urang geus ngupayakeun, insyaallah Allah ge baris maparin naon anu urang leuwih kaharep tinu naon berbagai macam keahlian-keahlian anu wajib urang sadayana dilaksanakeun. Eta hadirin rahimakumullah, jadi anu disebut alhamdulillahi rabbil alamin sapatos kitu. Jadi kahiji alhamdulillah tadi nuduhkeun Allah teh memiliki sifat-sifat anu
sampurna sehingga pujian orang dikembalikan ke Allah Subhanahu wa taala. Allah Rabbun sabab Allah teh al-murabbi, Allah teh anu ngurus kana kahirupan urang sadayana. Ngurus anu umum kahirupan fisik, tapi ngurus anu khusus nyaeta Allah maparin berbagai macam hidayah, keimanan, taufik karena setiap diri jama-jama anu takwa. Allah menghindarkan tina jama-jama anu takwa teh berbagai macam hahalang jeung gogoda anu matak ngahalangan terjadina hubungan orang sareng Allah Subhanahu wa taala. Padaula qaulu rabbil alamin, maka kalimat rabbul alamin dalla nuduhkeun ala infiradihi bil khalqi wat tadbir, nuduhkeun kana keesaan Allah Subhanahu wa taala tina hal penciptaan jeung pengaturan. Jadi alhamdulillahirabbil alamin teh nuduhkeun kalimat rabbul alamin nyaeta keesaan Allah karena penciptaan wat tadbir jeung pengurusan. Jadi hartosna nalika awalna ngurus alam dunia, terjadi malam, terjadi siang, ayana hujan, ayana panas jeung sajabana, eta teh ke pengurusan Allah unggul teu dibantu ku makhluk-makhluk anu sanesna. Jadi estu eta mah Allah Subhanahu wa taala anu ngeresakeun, Allah Subhanahu wa taala anu ngatur ala infiradi bil khalqi